Tenang kapayunan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wa allafa baina qulubina wa baina qulubil mu'minina ikhwana. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa, amma ba'du. Hadiratul mukarramin wal muhtaramin wa sa'adatul ulama wa karamatul fudala anu kusim kuring di pika hormat para bini sepuh, mobil khusus lancek sim kuring pangarsa Haji Jajat hadir sareng orang sadayana rama sim kuring. Mugi Allah Subhanahu wa taala maparinan kesehatan yuswanu panjang kalayanan taat ibadah. Ya kitu oge pangarsa Al Mukarram Bapak Ustadz Maman hadir sareng orang sadayana para sepuh, Bapak RT, Bapak RW, panginten anu ageng teu disebat gelar, anu alit teu disebat nami. Insyaallah urang sadayana calon-calon penghuni surganya Allah. Sok sanajan karek calon, ari anu ngaran calon kadang lulus kadang henteu banyak. Kamari basa musim politik aya balon aya calon. Naon ari balon? Lain balon teh anu buleud ngabeldug lain. Bakal calon teh pibakaleun calon tah rek jadi legislatif, tah rek jadi wali kota. Maka kalau babaliho di mana-mana teh karek bakal calon. Tidak lolos verifikasi gugur. Aya nu tos calon, tos daftar ka KPU, pas pemilihan kirang nu joblosna teu janten nah gitu. Tapi urang mah dijamin ku Kanjeng Nabi sok sanaos karek calon ahli surga, dijamin kullu ummatin yadkhuluna ilal jannah. Bahasana ge kullu beda jeung kullu bid'ah nya. Ai kullu bid'ah mah pan eta mah aya makna am aya makna khusus. Ari mah kullu ummatin sakabeh umat kaula saur Kanjeng Nabi yadkhuluna ilal jannah pasti bakal asup surga. Cuman aya illa man aba, kecuali anu mungeun. Sim kuring bade naros, ibu hoyong masuk surga atau nabi teu? Bapak-bapak lamun aya alim bawa gelo. Da jalma nu mau asup surga masih jalma gelo. Ditanya sok, "Jang, maneh asup surga neraka?" Hehe gitu atuh. Nah, jalma nu normal mah pasti hoyong lebet surga. Kumaha carana kantun urang ngajemputna kumaha tah? Da ari pi surga mah tos aya katinggal wajah-wajahnya wajah ahli surga. Tuh tinggal bapak-bapak wajah ahli, ibu-ibu wajah ahli, katingali da teh nu dicadar katingali teh wajah ahli surga. Kunaon katinggalina? Resep ka masjid, resep pangaosan. Eta teh aya ciri ahli surga. Kumaha sangken urang asup surga teh mulus lancar teu aya hambatan? Karena boleh jadi memang asup surga jalma eta teh, tapi ting sabaralila ngetem di neraka gitu. Ai kahayang mah normal urang teh lebet surga ge kelasna VVIP. Naon VVIP teh? Very very important person. Nah, jadi jalmi anu banget spesial. Kumaha banget spesial teh? Teu ngalaman siksa kubur, teu ngalaman dihisab anu rumit, teu ngalewat jembatan ku pertanyaan-pertanyaan anu aneh, lancar we estuning lancar. Tah eta jalmi anu masuk surgana kelas VVIP. Ibu hoyong model gitu, Bu? Bapak hoyong? Tapi salat tahajud lewat, subuh sumawona kan gitu. Kumaha atuh carana? Waktos Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah anu ngantosan teh tos seueur Bapak Ibu. Saha wae harita anu ngantosan sanes umat Islam ti kalangan Ansor rungkul.
Orang-orang Yahudi sudah menunggu kedatangannya di sana. Hapunten ibu simkuring rada campur-campur nyarios nanti 13 tahun di Batam sok kagok nyaros bahasa Sunda. Tadi di SMAN di SMA negeri nyaros bahasa Sunda diprotes ku Pak Asep sanes Pak Asep ieu. Tos 13 tahun kadang Sundana jadi ngahiji jeung Melayu. Tah maka simkuring bade izin wiosnya campur-campurnya. Wios Bu? Sangu oge dicampuranna raos Bu. Coba kur sangu unggul teu make nu hirup. Moal raos nya punya. Kanjeng Nabi begitu dongkap di Madinah ngadamel majelis. Begitu di majelis eta ciri na majelis Kanjeng Rasul pami Kanjeng Nabi memberikan tausiah atau nasihat. Itu jamaahnya merapat. Nah, Ibu, Bu, nah, Pak, jamaah Kanjeng Nabi teh kumaha merapat teh ka dieu tah. Tuh tengok dina hadis Bukhari Muslim. Kumaha pami pangao aya di urang kumaha pangaosan nyarane ieu tah. Paribasa bapak bari ngarokok gitu aja. Gitu. Ngarapat. Saking senengna eta ka Kanjeng Nabi dugi ka paantal-antal gitu tah. Pami ngahadiri majelis. Tiba-tiba aya jalmi orang Yahudi namina Husain bin Salam. Aya Husain kuho. Dongkap masuk ka eta majelis teu wartos teu naon tapi Kanjeng Nabi uninga saha nu ngawartosan malak Jibril ya Rasul dina antara nu hadir teu sadayana jalmi iman aya orang Yahudi itu eta Husain bin Salam ningali rarai Kanjeng Nabi Bapak Ibu jiga jalma anu kakara ningali anu dipikabogoh banget tenang, damai, tentrem, gumujang dina hatena. Bener ieu jalma teh nabi akhir zaman, persis seperti ciri-ciri anu aya dina kitab. Dina Sirah Nabawi anu ditulis ku Syekh Sunan Tirmizi dina kitab Sama'il Muhammadiyah. Sifat wajahnya Kanjeng Nabi tong bujeng-bujeng rerencangan atanapi sahabat lawanna oge senang menatap wajah Kanjeng kunaon maka Abu Jahal pami ningal rarai Kanjeng Nabi sok ditutup raraina teh ku sorban kieu tah sanes kunaon ditaroskeun teh kaula teu kiat lamun ningali raraina Muhammad sok aya perasaan seneng padahal manehna teh amek teh Abu Jahal musuhna wae ngangken bahwa Kanjeng Nabi teh jalmi jujur bayangkeun pami urang harita aya dina zaman Kanjeng Nabi tiasa menatap wajahnya dari kedekatan pasti punya perasaan yang sama Bapak Ibu sekalian cuman sayang kita belum bisa seperti itu karena kita beda zaman tapi tidak menutup kemungkinan umatnya pasti bertemu saat ini kapan dalam mimpinya saya tanya ibu-ibu ada yang sudah pernah jumpa dengan Nabi dalam mimpinya bapak-bapak juga sama atang woro abi eugeun can emut pengakuan Habib Bahar bin Smith Ibu. Uningat teh ka Habib Bahar Bu? Terkenal. Habib Bahar teh saha? Zuriatna Kanjeng ditaros kuda di Corbusier. Pernah jumpa sama Nabi Muhammad? Enggak pernah. Kenapa? Sekalipun dalam mimpi, yang lain katanya udah pernah, belum pernah. Kenapa Habib belum pernah? Mungkin karena saya suka merokok katanya. Kenapa? Karena Nabi benci sama rokok. Kenapa Habib masih suka merokok? Saya jadi sadar. Ya. Banyak katanya di antara teman-teman saya habaib Rasul menyampaikan salam kepada kamu. Cuman kenapa belum bisa jumpa dengan Nabi? Karena saya masih menyukai perkara yang dibenci sama Nabi. Eta saha Bu? Habib sahabi Bahar teh incuna Kanjeng incuna wae teh bisa aprok jeung Nabi kana ngarokok kumaha di urang incuna lain ngarokok unggal poe gitu aduh kira-kira kumaha tanya sanes ngalarang ngarokok da ngarokok mah teu apa dalilna ge ting haram ting makruh anu jelas MUI teh terbagi dua kelompok Bapak. Kelompok nu pertama menyatakan rokok itu haram. Jadi kesan Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia. Rata-rata harita Aceh, Sumatera Barat itu mengatakan rokok itu haram. Tapi ulama-ulama Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat protes. Makruh teh haram. Maka dipoting harita nu jadi wasekjen teh
Kiai Haji Tengku Zulkarnain almarhum. Di voting, siapa yang mengatakan rokok itu haram? Tulis. Berapa persen yang mengatakan rokok haram? Hampir 73% mengatakan rokok haram. Yang mengatakan rokok makruh dari mana? Nah, tulis ya. Ternyata hampir 28% mengatakan rokok makruh. Jadi dua, haram dan tidak ada rokok sunnah apalagi wajib. Sepakat haram atau makruh. Sekalipun menang yang haram, tetap yang makruh punya argumen banyak lagi. Makanya ini tidak bisa diselesaikan. Yang mau mengatakan rokok makruh, monggo Pak ya. Karena sudah ada dalilnya. Yang mau mengatakan rokok haram, silahkan. Yang jelas kalau orang Cipetir, rokok itu haram kata orang Cipetir, makanya saya bakar. Kalau nggak haram nggak saya bakar. Tahu orang Cipetir? Artinya apa Bapak Ibu sekalian? Banyak faktor yang menghalangi kita untuk wusul kepada Allah. Jangankan wusul kepada Allah, jumpa dengan Nabi saja terhalang gara-gara kita melakukan perkara yang dibenci oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Imam Tirmizi mengatakan di antara banyak nikmat di dalam surga, entah itu kita melihat pemandangannya, entah menikmati kenikmatan di dalamnya, tidak ada yang senikmat selain kita bisa berjumpa menatap wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Keindahan yang paling hakiki adalah bisa menatap Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu itu Husain bin Salam menatap wajah Nabi, lebih terkesan lagi ketika Nabi menyampaikan 4 hal ini. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, baginda Nabi bersabda, "Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia." Ada pertanyaan, nah hatta ayyuhalladzina amanu. Tadi dikabarkan, Jibril mengabarkan kepada Rasul, di antara yang hadir tidak semua orang beriman. Maka disampaikan, ayyuhan nas, hai sekalian manusia. Absus salam, at'imut ta'am, wasilul arham, sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Ini 4 hal yang disampaikan Nabi saat itu. Kalau kamu ingin masuk surga dengan selamat, tuh tadi di awal kita ingin masuk surga dengan selamat. 4 hal dilakukan. Apa yang pertama? Absus salam, sebarkan salam. Yang kedua, wa'at imut ta'am, rajin-rajin ngasih makan. Wasilul arham, yang ketiga, jalinkan tali kekerabatan. Sallu bil laili wan nasu niyam, yang keempat, salatlah kamu di saat manusia sedang tidur. Niscaya kamu masuk surga dengan selamat. Kira-kira 4 hal ini saja yang ingin kami sampaikan pada malam hari ini. 1, kalau kita ingin masuk surga dengan selamat, sebarkan salam. Salam yang seperti apa? Jadi salam itu ada dengan ucapan, ada dengan perbuatan. Dengan ucapan yang mana? Yang sering kita ucapkan kalau kita berjumpa. Mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah salam kehormatan umat Islam. Sekalipun tidak pakai Allahumma dan Rabbana, tapi kalimat ini kalimat doa. Maka kalau orang mendengar ucapan ini wajib menjawabnya. Kalau ada orang ucapin Assalamualaikum, yang menjawab minimal 2 kali, Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalau ada orang ucapinnya 2 kali, Assalamualaikum warahmatullahi, jawab 3 kali, Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalau ada orang ucapinnya lengkap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka minimal sama, Waalaikumsalam warahmatullahi. Jangan ini orang ucapin salamnya lengkap, dijawab cuma 1 kali, Waalaikumsalam. Pelit amat. Pelit banget itu orang. Cuman tidak semua salam wajib dijawab. Ada salam yang wajib dijawab. Kapan? Seperti saya tadi membuka majelis, Assalamualaikum warahmatullahi, maka Bapak Ibu wajib kalau tidak menjawab, wah tega kali orang ngucapin salam tidak menjawab. Ada salam yang tidak wajib dijawab. Memang ada? Ada. Kapan? Sehabis sholat. Assalamualaikum warahmatullahi. Tong pirajeunaan dijawab Waalaikumsalam. Lain bagian bapak-bapak itu mah. Bagian malaikat. Aya oge salam yang ketika kita mengucapkannya jangan berharap dijawab.
Lamun jarah ke kuburan kapali dinya, assalamualaikum ya ahlal kubur, tong harap aya jawaban waalaikumsalam ulah. Karena eta mah hak ahli kubur nu ngajawabna nya. Tak tadi sim kuring ngucapkeun salam, aya nu teu ngajawab jangan-jangan ahli kubur teh jelema. Ya. Karena tuh ngajawab salam sir sepi ahli kubur. Eta ucapan. Anu kadua, salam bermakna majazi perbuatan dalam kehidupan. Maksud Kanjeng Nabi, sebarkan salam, sebarkan kedamaian di muka bumi ini. Urang Islam hirup di mana wae kudu nyebarkeun kedamaian, ketentraman, tong papasehaan jeung papada dulur. Jeung tatangga komo, da urang teh hirup teh makhluk sosial. Sok sanajan beunghar, sok sanajan pinter, da anger, butuh batur. Buktina jalma maot aya teh jalma nu asup ka kuburan sorangan. Teu aya. Makana hirup mah butuh tong ngarasa pada aing beunghar, teu butuh aing jalma miskin. Gara-gara disebut beunghar teh gara-gara aya jalma teu butuh nu bodoh aing mah pinter. Disebut pinter teh gara-gara aya nu bodoh. Kalau baan jalma pinter datang cenah ka orang pinter, ka sadukun, kunaon dukun disebut orang pinter, Bu? Anu datangna barodo kabeh. Bener gak? Tak kitu. Nah, jadi orang teh kudu ngahiji jeung sadayana nya. Sok absus salam, sebarkeun kedamaian di antara tadi pangarsa guru sim kuring, pangarsa Pak Haji Asep kantos ningakeun hayo tujuan tina halal bihalal teh ngaraketkeun tali silaturahim. Memang teu aya ti dituna taon halal bihalal bid'ah eueuh ti Kanjeng Nabi. Lain eueuh ti ditu nak maneh can ka ditu beureuna. Make kitu obongan maneh kitu. Tah kitu nya. Jadi kitu tuh. Kunaon maksudna halal bihalal? Mun sim kuring umroh, bahasa halal teh lamun sim kuring keur transaksi jual beli. Kam fulus ada. Sabaraha harga ieu? Oh, 100 riyal. Alah mahal. 50. Halal pek bae meunang cenah tadi. Saur Ustaz Asep tadi diuningakeun ayat 3 makna dina kamus bahasa Arab. Karena bahasa itu universal terus meluas. Kunaon maksudna di mana eta aya halal bihalal? Nanya ke orang Arab sok sanajan halal bihalal bahasa Arab, halal bihalal orang Arab kerung seserian naon cenah. Da anu populer halal bihalal teh di Indonesia. Di mana ngawitanana? Kapungkur Buya Hamka waktu jadi MUI. Saha Buya Hamka teh? Haji Muhammad Karim Amirullah, ulama Sumatera Barat, tapi luar biasa cerdas. Dongkap ke Jakarta, saatos didoliman ku pemerintah hari tabu. Didoliman teh asup penjara. Buya Hamka kantos sempat penjara kantos. Gara-gara naon? Menolak mengikuti kebijakan pemerintah mengucapkan Natal bersama, ditolak ku Buya Hamka. Mending teh jadi ketua MUI sabodo teuing gitu. Eta ulama yang punya komitmen. Tapi saat tos didoliman di penjara, apakah dendam? Tidak. Datang beliau ke Jakarta. Tumben Buya datang ke Jakarta. Saya mau islah. Saya datang ke sini dengan baik. Kalian menerima dengan baik. Ini satu keberkahan. Maka disebut halal bihalal. Saya datang dengan baik. Kamu terima dengan baik. Dari sanalah budaya halal bihalal menjadi tradisi di Indonesia. Eta saladas nama. Jadi ngalubarkeun hate anu tadina aya dendam, anu tadina aya kamek. Kumargi naon? Jalmi mah punya gen keturunan Nabi Adam alaihi. Nabi Adam lungsur ti surga ka dunia ngamek teu Bu? Teu. Sok sanajan lungsurna ka dunia teh gara-gara iblis. Iblis nyebarkeun hoax. Hoax cek orang Sunda mah. Nyebarkeun berita bohong. Namun ayeuna urang tukang nyebarkeun hoax, berita bohong. Pertama kali berita bohong disebarkan oleh iblis. Geus jelas cek Allah teh, wala taqraba hadhihi syajarah. Hawa Adam, pek anjeun nikmati kahirupan di surga sangeunahna. Omat tong di deketan ieu tangkal ieu. Sajarah itu tangkal pohon. Urang sok jebat buah naon Bu? Khuldi. Kunaon na ieu sejarahna? Eta Nabi Adam sarang Siti Hawa komitmen. Iblis teh senang, digoda mulai. Hawa, mana yang
langgeng teh di surga. Oh kan tenan atuh. Apa saha? Apa saha kaula apa? Senior maneh di surga. Leres. Kaula nah bener ka ayeuna bisa tinggal langgeng di surga. Hayang apa rahasiana? Oh ayo. Tuh. Deketi pohon itu kamu makan buahnya. Kan enggak boleh kata Allah. Itu mah cuma tipu daya saja. Saur saat itu Bu, iblis. Nabi Adam digoda tahan. Tapi Hawa digoda, biasa perempuan itu memang cenderung kepada duniawi, Ibu. Cenderung hal yang enak-enak saja. Nabi Adam tahan digoda, tapi Hawa digoda, dibujuk rayu, nggak bisa lagi. Akhirnya Siti Hawa menggoda suami. Suami digoda iblis tahan, Pak, tapi digoda pamajikan, kelepak-kelepek. Sarua jeung bapak-bapak gitu. Loba suami-suami istiqamah, ikatan suami takut istri kalau di rumah. Gitu kenyataannya. Jenderal bintang 5 gagah di depan para tentara pasukannya, di depan istrinya juga ucing. Ustad hebat ceramah di mana-mana, harapan pemajikan apa? Mana amplop? Lieur. Tah kitu. Ya. Nabi Adam digoda ku istrina, kelepak-kelepak bingung. Nyaketan eta tangkal. Ngala buahna dituang. Dogikeun ka lungsur ti surga ka dunia. Eta teh gara-gara pengaruh iblis nyebarkeun berita hoax. Cenah mah lamun nuang buah eta bakal langgeng. Ari langgeng bahasa Arabna teh naon? Khuldi. Maka orang-orang nyebut oh buah khuldi, padahal teh buah tipuan ti iblis. Begitu lungsur ka dunia, apakah Nabi Adam dendam sama iblis? Tidak. Nabi Adam langsung minta ampun kepada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Ya Allah, hamba teh dolim, kaula teh dolim. Ngaku kena kesalahan diri. Tapi iblis turun di surga ka dunia kumaha Bu? Ya Allah, gara-gara Adam kaula lungsur di surga. Keluar di surga. Mulai detik ini sampai selanjutnya sampai hari kiamat tangguhkan umur saya. Saya akan menggoda anak cucu Adam sampai keturunan-keturunannya. Berapi-api, dendam. Wajar karena iblis diciptakan daripada apa Bu? Api, pemarah, pendendam. Tapi manusia tidak wajar. Manusia diciptakan dari tanah. Ditingcakan ke cicing we tanah mah. Ta jalema teh kudu kitu. Ulah gede amek, ulah pendendam. Karena penyakit gede amek, pendendam penyakit saha Bu? Lamun aya jalema gede amek gede dendam juga eta. Saeutik hohoak we gede ameknya. Geus kitu teh dendaman ka batur teh. Ibu sok aya penyakit dendam Bu? Entong aya kembali tapi leungit kieu pelan-pelan. Kunaon eta mimitina iri dengki. Teresep ningali batur senang. Hasad matak dina Al-Qur'an dina surat Al-Falaq. Minta perlindungan ke Allah wa min syarri hasidin idza hasad. Tina kejahatan jalma-jalma anu hasad dina nalika hasad. Penyakit hasad teh aya tapi nalika hasad bisa ngahalalkeun segala macam cara. Naon hasad teh bahasa sederhana SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ta eta. Lamun ningali batur senang teh manehna mah susah. Tatangga meuli kipas angin manehna nu asup angin. Dikerok ku salaki teh haeun nu beureum mah kalah kipas angin tongong teh. Tatangga ayeuna meuli mobil anyar, wah buah-buah si eta mah ngingujin tuh. Padahal mah urang teh usaha, leres teh Bu? Tah penyakit naon eta teh? Hasad nu nyebabkeun rusak amal, rusak hate, rusak segala rupa. Tah ku jalur ieu nya afsus salam, sebarkeun salam entong aya. Lamun tatangga meser mobil engal urang kudu atoh. Alhamdulillah isuk-isuk lamun hayang piknik bisa nebeng bener ge? Leung mun tatangan abageur ngajak ieu henteu teuing kitu mah. Hilangkeun, sebarkeun salam, sebarkeun kedamaian jeung pada tatangga komo dicepetir mah da parempet atuh hareup-hareup imah teh. Nya, tong ngaganggu tatang, mentang-mentang boga sapeker alus ieu nyetel dangdut tung tung. Aduh, jalma teh aya nu hayang sare, betul Bu? Leres teu? Cing sok sanajan boga sound system alus ya alitan we atuh cukup keur diri nyali. Aya nu gaduh hayam jadi aya di kanangan teu sok asup tara ka imah batur sok ngodoh tara
kira-kira anu dipodolan amak teu tah eta dosa teu karasa ngingu hayam teh di kadangan leres teu ngarah teu ngulampreng ka imah batur ngaganggu teh eta sim kuring mah da ieu mah ngalaman gitu di Batam Bu eta gaduh eta bumi dipodolan Justin unggal poe ngepel eta nu boga hayam nu ngepel teh syukur-syukur boga hayam puntennya hayam abi modo dewe abi nu ngepel atoh kita mah urang aya teh nu kitu di dia sarua ampun Gusti Agung eta teh sami Bu ngaganggu tatang disebut dosa meledos teu karasa heuh hayam mah da moal dosa dasar hayam teu boga akal jah heuh da hayam kuduna boga akal saha jalema kan gitu ka masjid eta hayam modal saha nu ngepel Pak Ustad anu ngimaman saha Pak Ustad anu adan saha nu mayar eueuh ampun ayo tah eta Bu berarti can ngamalkeun afsus salam leres teu atuh kumaha rek asup surga dina salamet eta kita ditungtut baheula hayam maneh ka imah urang maneh mah ulah asup surga da baheula ganggu urang kumaha tuh tah tina hal-hal kecil ge kadang urang abai saur Kanjeng Nabi afsus salam nya tina ucapan tong nyinggung ka sasampun ieu mah abang-abang boga lisan gaduh lamai ipis bening hayo we tatangga teh di nyeri hatean eteh benih saya motor teh nyatu ieu mana motor anyar cash memangna maneh yang motor butut kredit Gusti ulah di zaman Kanjeng Nabi aya istri rajin ibadah tapi pagawean nganyarian hate tatangga we eta teh dilaporkeun ke Kanjeng Nabi kumaha ibadahna salatna puasana moal ngamawa anjeunna ka surga kunaon Kanjeng Nabi beak pahalana ku nyanyerian hate batur tak kahiji anu kadua atimut ta'am lamun hayang asup surga salamet sok berehan ka batur atimut ta'am teh rajin ngasih makan naon makanan objek yang paling mudah ada ini sisa makanan Pak Ayah nggak habis ini mangga sok teh sedekah hebat innamas shadaqatu tamna'u mitatassu sedekah teh bisa mencegah mati dalam keadaan suul khotimah. Di zaman Nabi Sulaiman, aya umat Nabi Sulaiman bertetangga sareng merpati. Japati. Eta unggal poe ngan nyokot we, ngan nyokotan endog japati we eta jalema. Lila kalilaan eta japati protes ka Nabi Sulaiman. Ya Nabi Sulaiman, kula teh yang boga katurunan. Nah, terus eta kumaha rek boga katurunan endog kaula teh dicokotan wae. Kusaha tetangga kaula. Dipanggil tetangga bener maneh sok cokotan nog japati di luhur imah maneh leres ya mimiti isukan ulah wadi di jokot kunaon Nabi Sulaiman protes eta japati akhirnya 1, 2, 3 hari gak ngambil kemudian 5-6 harinya istrinya nanya pamajikan deui we ieu panah teh nyokot di eta nog japati oh dilarang usaha Nabi Sulaiman nah dilarang cenah mah japatina protes alah Sulaiman nyaho naon dahar urang ge teu dipikirkeun cokot deui Pak bingung antara larangan Nabi Sulaiman sareng istrina akhirnya eleh ku pamajikanna mah naik deui keesokan hari ya datang lagi burung merpati ya Nabi Sulaiman orang itu gak bisa dipercaya terus saya diambil lagi Nabi Sulaiman amak kacida dipanggil jalma itu henteu dipanggil umatna anu sanes ti kalangan jin dipanggil 2 jin mulai ayeuna isukan sareng salajengna anjeun duaan jadi tugas jadi satpam japati kali-kali dibere tugas titah ngajagaan japati ceuk jin teh kebae ngalaksanakeun tugas lamun eta jalma nyokot di nog japati tarikeun sukuna bener pas rek naik eta jin siap-siap narik sukuna tapi ajal mah datang pengemis tukang minta-minta ya Allah karunya amat ajal mah cek pemajikan Pak usir Pak da teu boga dituangeun bae jatah bapak Pak wios mah jatah bapak we dipasihkeun eta ka pengemis tiba-tiba eta naik deui jin erek narik sampeanana teu bisa-bisa akhirna berhasil nyanak no
Eta merpati Japati teh lapor di ya Nabi Sulaiman. 2 jin anu ditugaskeun teh bisa naon cenah. Kunaon anggar we cenah urang teh dipalingan. Waduh Nabi Sulaiman dipanggil eta jin Pak. Maneh mah ngaran we jin tapi cuman ngajagaan Japati gitu bisa cek Nabi Sulaiman. Sanes kitu Nabi Sulaiman. Lalu kunaon? Eta jalma ahli sedekah. Begitu ku kaula rek ditarik suguna teu bisa, da kaula dialungkeun ku malaikat. Ta eta pengakuan jin. Itu lain dongeng carita dina kitab itu. Akhirnya Nabi Sulaiman, bener. Ahli sedekah dijamin ku Allah. Rek cilaka, rek maut harita dina kayan suul khotimah dihindarkeun gara-gara sedekah. Matak jalma kudu rajin sedekah. Hartina rajin sedekah teh berehan, teu bisa ku harta atau ku sikap. Seri-seri ka batur teh mahal seri oge. Bener Bu. Padahal seri teh naon Bu? Tabassamu li akhika sedekah. Tapi seri terus kenapa usah disangka geur cek sah. Wah sapoe di jalan bari di batur seserian mah we. Ieu mah atuh ari aprok jeung tetangga teh. Senyum ini mah. Kan ari senyum mah Bu kesannya positif. Jumpa jeung tetangga senyum alhamdulillah. Coba lamun aprok jeung tetangga teh baeud. Aduh urang salah naon tuh. Betul Bu? Matak tong nieu kacurigaan baturnya. Walah boboh urang salah. Urang boga hutang teh ka manahanana tak kitu. Matak pertama kali senyum teh sedekah. Tong dianggap enteng. Ta eta teh rumus berharga. Sedekah. Coba bayangkeun namun orang syakaratul maut. Kita berandai-andai saja. Orang saat syakaratul maut itu bingung dia. Maka dalam Quran dijelaskan orang sedang syakaratul berbisik, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Rabb, seandainya kau tangguhkan umur kami barang sedetik saja. Cek Allah terek naon maneh? Fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Saya mau sedekah ya Allah. Nah, Imam Ibnu Qayyim meningakeun, kunaon teu menta puasa, kunaon manahanana terek zakat, kunaon manahanana terek salat, kok sedekah? Karena jelas yang pertama sedekah bisa meringankan sakaratul maut. Kedua, ahli surga yang paling banyak melalui pintu as-sakhayah naon? Pintu jalma-jalma nu rajin sedekah, jalma nu pelit bin medit merege hese merepet jahe butut kasiran ma'uh di surga. Gitu. Anu katilu siksa kubur bisa parem kulantaran jalma rajin sedekah. Kaopat tanda diterima ibadah teh rajin sedekah. Kalima eta bu jalma dihisab teh nu paling lima teh harta. Ti mana maneh meunang ka mana lumpat. Tapi jalma ahli sedekah mah lancar insya Allah. Nah, namun kedah paham ari sedekah teh amal soleh. Ciri nak syarat diterima amal soleh teh dua, hiji amalna bener, dua ikhlas. Amalna bener, sedekahna teh bener tina harta nu halal, lain harta meunang korupsi. Lamun harta korupsi disedekahkeun kumaha eta Pak Ustad? Henteu jadina naon? Ya. Kadua anu disalurkeun ada bener. Jalma ikhlas tingali susah dibere sedekah. Dulur nu paling penting mah. Sedekah yang paling utama itu kepada saudara. Ieu mah kabatur berehan, dulur eta balangsak diantep bae sarua tah. Maka kedah bener, kadua kudu ikhlas. Disebut ikhlas teh teu karena kapuji, teu hayang karena katangar jalma rajin sedekah henteu. Ikhlas lillahi ta'ala. Maka aneh jalma ayeuna ngajak sedekah bae teu ikhlas ge can penting mah sedekahna gede nepikeun ka dina hiji pangajian eta cincin beak surat tanah geunekeun kan bikeun Bu aya nu kitu penting di mana aya we nu kitu tah ari sedekah teh kudu ikhlas leutik ikhlas hade komo lamun bari gede tah sahur Kanjeng Nabi atimut ta'am. Nah itu langsung nu gede. Mulai dari yang terkecil berbagi makanan apapun yang kita mampu. Teu bisa materi pek seuri we ka batur atoheun batur teh. Leres teu Bu? Nah, anu katilu wasilul arham. Jalinkeun tali kasih sayang. Heuh silaturahim teh sil jeung rahim. Sil teh nyambung ari rahim teh identik jeung ibu-ibu da bapak-bapak mah teu boga rahim. Leres teu Bu? Rahim ibu-ibu nu ngandung leres teu?
Ibu-ibu, bapak-bapak mah da teu sanggupeun ngandung. Sabaraha tahun tabung ngandung bu lamun gaduh murang kali? 8 bulan, aya nu 11 bulan. Aya murang kali nu kaopat, murang kali sumbering 11 bulan. Lamun teu disesar teu kalau moal keluar tah budak. Eta nu jadi inung 8 bulan bapak. 2-3 kilo dina beuteung. Lamun bapak-bapak di pasihan kalapa hiji di dieu, sapopoe kira-kira sanggup moal. Berat cenah kan kitu nya. Maka aya rahim teh dina saha bu? Ibu. Nah, coba bapak-bapak di teu aya. Eta ngandung 8 bulan. Sarege da jigana teh hese, heuseum kuring kan ngalaman gaduhnya gaduh istri, gaduh murang kali. Lamun jam 12 kadang guling gasahan, Gusti nu agung teu bisa sare. Mah, bobo atuh mi teu tiasa Pak. Erek naon ieu teh? Nangkarak da eungap cenah. Hayangnya nyangigir anger cenah. Komodi lamun hayang nang kubamna sieun bitu jigana teh. Tah kitu. Ngalahirkeun teu kaluar disesar dibelah. Eta teh teu gampang Bapak. Sim kuring kamari kedah dioperasi usus buntu, BPJS geus siap, asuransi nu lain geus siap bisa jadi duit tah, da BPJS geus danggo asuransi lain jadi duit. Tos siapa kalah ngedrop darah terjadi 80/50 terjadi di operasi. Dikeun ka ayeuna terjadi. Da sieun Pak. Tapi eta nu jadi istri keur budak nu penting budak salamet teu naon jadi sesar. Padahal tos di sesar sateu acana. Gubrak ka dunia. Beres teh tugas jadi ibu henteu. Kedah nyusuan. Sabar alami. 2 tahun. 2 tahun beres nyusuan, nah beres. Bapana mah teu beres-beres. Tah kitu. Makana nu jadi inung eta kan nu jadi jadi budak. Sok sanajan budak ngalakukeun kasalahan anu gede bu. Anu jadi inung tanpa syarat ngahampura kan jadi murang kali. Leres teu? Pernah teu budak teu dihampura ku inungna? Sok sanajan salahna ageung henteu. Tah nu dimaksud silaturahim teh nyambung tali kasih sayang siga inung kanu jadi anak tanpa syarat dihampura sok sanajan batur can we tahampura dihampura. Tah eta saur Kanjeng Nabi makna silatur aya anu kusut henteu puguh we pabaliut teh saur Kanjeng asup teh. Sok beresan pelan-pelan. Aya anu nyangreud tinggal dibatak saeutik teu pira masalah sepele batak we saeutik krek. Saking pentingna silaturahim, bohong anu teu meunang keur ngalaketkeun jalma anu putus hubungan silaturahim meunang ngabohong. Eta. Anu katilu, anu geus putus sok tumukeun deui. Karena eta teh penting. Ya. Penting ngajalinkeun tali kasih komodi papada dulur, tong boro tatangga, adi lanceuk, dulur, baraya, entong nepi ka 2 kali puasa 2 kali lebaran jika Bang Toib teu balik-balik. Sok tumukeun tali silaturahim. Tong gara-gara masalah sepele jadi pajauh. Biasana masalah sepele Bu budak pasea. Budak pasea jeung Bu kolotna teu tarima, kunaon maneh? Ku si itu diteungel budakna teh. Pan urusan budak, jadi kolot mamawa. Kunaon mah? Maneh diteungel tuh ku si bapak itu jadi kolotna jeung kolot pasea, betul gak? Aya nu kitu aya. Atanapi gara-gara harta warisan teu gede warisanna mah, cuman piring. Gara-gara lanceukna nyokot piring nu alus adina nu gopet, eta adina teu padanya ka lanceukna 3 tahun lu. Jadi nu gede teh lain hartana, jurigna nu gede teh. Terus teu? Ampun eta di mana-mana da nu kitu teh. Matak warisan mah ampun dah. Emut saur Buya Yahya. Lamun anjeun hayang ningali ahli neraka anu lelempangan di dunia jalma anu sok parebut harta waris. Kahiji ngarebut hak jalmi anu lain, hak dulurna. Kadua menyakiti hati saudaranya. Ketiga menyakiti orang tuanya. Maka masalah anu kitu bereskeun. Saatos dibereskeun sok tumukeun tali ke keluarga. Leres saur Ustaz Asep dawuh Kanjeng Nabi, la yadkhulul jannata man qati'a, moal asup surga jalma anu mutuskeun tali silatur. Ampun Gusti sieun urang sok sanajan di dunia nangjeur ku jabatan harta lubak libuk tapi di ditu teu bisa asup surga mah keur naon. Leres Bu? Leres Pak? Maka saur Kanjeng Nabi silul arham hayang asup surga ku salamet sok
raketkeun tali duduluran. Asim kuring makanya ngahaja ka dieu teh. Par dongkapan urang Cipetir di kukumaha ge urang teh tidinya sim kuring teh gaduh aki teh orang dieu almarhum Aki Thohir. Gaduh murang kalih Uwa Mayor Rosid sareng bapak kukumaha ge da ti dieu lamun aa ka ditu nyantronan ngetukan hiji bumi masing-masing bisi anu teu kaanyangan ke nyeri hate kan gitu. Ada orang kumpulkeun we urang nyambungkeun tari silaturahim dina olahraga halal bihalal. Alhamdulillah sok sanajan ngadadak Pak Asep geuningan tiasa terwujud. Geuningan sakitu seueurna ieu insyaallah nya. Mudah-mudahan ngajantengkeun asbab kaberkah. Alhamdulillah sungkuring tiasa nyambungkeun tari duduluran. Alhamdulillah rama sungkuring cenah sok ka dieu wah euy. Da anu ngajantengkeun jalmi mulia teh nyata ku ragebna kompakna dina ngaragetkeun tari duduluran insyaallah. Nah terakhir sallu bil laili wan nasunya. Lamun hayang asup surga salamat pek salat anjeun dina nalika jalma teh karerek. Maksudna naon? Sepertiga malam jalma teh keur ngeunah sare hudang maneh teh tong kajongjonan. Salat merdih ka Gusti. Saur kaul Kanjeng Nabi mah wa alam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail. Hikmah tahajud teh bisa ngajadikeun wibawa jalma nu iman naik. Dina Al-Qur'an asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah bakal naikkeun derajat ka maqam anu mahmud terpuji. Lain sakadar naon naik derajat di dunia, maqaman mahmuda. Ai maqaman mahmuda teh ya digebulkeun sareng para nabi, sareng para wali. Anu katilu hikmah jalmi anu rajin tahajud, ucapannya mengandung hikmah. Sok sanajan lain ulama eta jalma, tapi rajin tahajud ku Allah dijaga tina keliruan bicara. Dan yang keempat, kita ingat bagaimana Panglima Besar Jenderal Sudirman. Itu pahlawan nasional, tokoh besar. Badannya kecil, disebut Panglima Besar, badannya teh kecil. Tapi itu memimpin perang gerilya. Sampai penjajah merasa ketakutan mendengar namanya. Kenapa? Dibocorkan oleh para ajudan-ajudannya. Panglima Besar Jenderal Sudirman tidak pernah meninggalkan qiyamul lail sekalipun dalam kondisi sulit. Betul. Ada seorang tokoh dari Iran terlepas daripada kesyiahannya, Ayatullah Khomeini. Itu orang Syiah, Pak. Kami tidak sependapat, akidahnya beda dengan kita. Tapi kenapa Amerika ketakutan dengan dia? Salah satu hikmahnya karena dia rajin tahajud. Maka Bapak Ibu anu gaduh jabatan hayang naik sok rajin tahajud. Ibu hayang salakina semakin soleh rajin Bapak-bapak anu budakna hayang sukses rajin tahajud. Mungkin belum bulan ini, belum tahun ini, masa hadapan insya Allah akan terwujud itu. Apalagi di dalam surganya Allah. Itulah 4 hal yang Nabi sampaikan saat itu kepada para sahabat di awal-awal beliau datang ke Madinah. Beliau membangun Madinah, Ibu, dengan kebersamaan. Madinah itu dulunya kota perang. Ada kaum Aus dan Khazraj yang setiap tahun berperang teu angeus-angeus. Begitu Kanjeng Nabi datang menyatukan keduanya. Di sana hidup, Bu, lintas agama, Yahudi, Majusi ada, tapi Nabi menyatukan. Begitu sampai di Madinah, Nabi bangun masjid. Dari masjid kita belajar. Orang masuk masjid, Bapak, rek saha wae ayeuna jalma asup masjid buka sendal. Terus teu? Mentang-mentang Pak Camat make sepatu teu aya kan? Teu aya, dibuka. Bapak di mana? Ti kaler, Pak, ngadep kiblat. Bapak di mana? Ti kidul, Pak, ngadep kiblat. Bapak di mana, Pak? Ti kulon. Heuh angger ngadep kulon, doro ka kulon. Artinya semua sama, serempak. Baginda Nabi menyatukan persepsi siapapun kita, tetap tujuan kita adalah Allah. Dan dalam berjamaah kita dibimbing dan diberikan pelajaran yang sangat berharga tentang arti kepemimpinan. Orang Islam itu jangan diragukan tentang loyalitas di dalam perjuangan, dalam bernegara. Orang Islam itu pasti loyal. Tengoklah imam dalam berjamaah. Imam takbir, makmum ikut takbir. Imam ruku, makmum ikut. Imam sujud, makmum ikut. Tapi jangan coba-coba, harusnya ruku, imam sujud. Bagaimana sikap makmum? Negur. Bagaimana negurnya?
Subhanallah. Jangan galak-galak. Imam salah, mam salah mana imam teu meunang. Tapi lamun imam salah, punten keur salat hitut. Kumaha anu salahna? Imam nu sadar mah mundur da tos batal. Apakah ada makmum ngomong demi kesetiaan saya kepada imam, imam kentut saya akan lebih besar? Enggak mungkin. Imam hitut ka tukang, makmumna naik jadi imam. Imam hitut geus berkali-kali nah teu ngarasa imam teh kunaon. Anggar we. Di dalam salat kalau jadi imam kata Nabi, idza shalla ahadukum bin nas falyukhaffif. Itu diajarkan, Pak. Jangan ragu terhadap umat Islam tentang loyalitas. Dalam pemimpin pun sama, dalam memimpin apapun. Umat Islam itu pasti loyal. Kalau jadi pemimpin kata Nabi, jadi imam salat, ringankan salat kamu. Artinya ringankan teh, tong berat-berat teuing salat teh. Abongna imam apal surat Al-Baqarah dibantai surat Al-Baqarah. Fal yukhafif ringankan, nu pendek we surat jadi imam mah. Ieu mah mentang-mentang apa surat Al-Baqarah, surat Maghrib dibaca Al-Baqarah. Karunya di tukang bisa aya aki-aki, betul Bu? Bisa aya nu jalma nu butuh hajat hayang miceun, aduh lila teuing imam teh mah. Bisa aya jalma teh nu kakarah salat. Kakarah salat dibere Al-Baqarah kan lieur. Yang isukan salat subuhnya. Kayak lamang ari tadi dibaca surat naon eta teh? Ini panjang-panjang teh Al-Baqarah. Al-Baqarah teh naon sih artina? Sapi betina. Oh, ai ibi subuh sok surat naon? Alpil naon artina? Gajah. Mumang naon? Tadi ge sapi betina panjang komo di gajah. Kan bingung eta teh. Matak jadi imam mah pendek kuliah jeung kulhu atuh. Alam nasrah alam taro bener teh Bapak? Ieu mah ayo we panjang bisi boseneun makmum teh. Kita oge mimpin negara. Lamun geus konstitusi ngatur 2 periode tong hayang 3 periode atuh. Ting di mana pokona kitu we lah. Bisi boseneun makmumna bener teh. Ai masalah loyal mah urang mah loyal. Rek bae cek pemerintah vaksin divaksin. Bener Bu? Sok sanajan anu mung divaksin namun sim kuring teh divaksin mal bisa balik. Da anggar kudu naik pesawat teh kudu make vaksin cenah. Cek pemerintah kudu kieu lakukeun. Tapi atuh tok kanjong-jongnan teuing Presiden Soeharto 35 tahun turunna teu terhormat betul. Sok sanajan urang segan ngarasakeun nikmatna betul Bu. Husni Mubarak sabaraha tahun di Mesir tumbang. Makana tong lila-lila teuing mudah-mudahan. Tingali lamun salat pendek ringkas genah jadi makmum teh kan gitu. Da umat Islam kedah kompak sauyunan. Tahun ayeuna ke depan fitnah pasti banyak terjadi. Wallahu alam. Bagaimana kita merasakan saat ini, Bu? Kebijakan-kebijakan yang ada tidak menguntungkan masyarakat. Dan kita disibukkan dengan hal-hal yang sepele. Seharusnya kemarin naik minyak goreng kita nggak perlu sibuk sebenarnya. Ada bener cek Ibu Mega. Geus kuluban atuh maneh teh cenah. Kumaha ibu sok ibu ngulup gitu pek bae ngulup tempe bisa teu. Takut naon urang teh diombang-ambing Bu. Umat Islam teh geus jiga buih di lautan loba tapi kakuatan. Padahal 80%. Sim kuring di Batam teh ngumbara 13 tahun. Tahun 2008 DPRD di Batam teh hampir 80% umat Islam. Ayeuna beuki ka dieu 50-50 kan teu imbang. Naon maksudna? Umat Islam 85% di Batam, tapi di DPRD kok bisa 50-50? Kok bisa gitu eta? Umat Islam dibodoh-bodohkeun tong ilu politik, mana makan politik mah urusan lain. Akhirnya kita ngalamin. Kalau di Bandung Barat tidak seperti itu insya Allah, karena mayoritas umat orang tempatan, ada di Batam pendatang. Tah diombang-ambing umat Islam ini. Kita nggak tahu sampai kapan. Maka minimal dari kampung kita sendiri sok guyub kompak sauyunan boga dulur anu kumaha dukung insyaallah lamun urang kompak sauyunan. Ai di Cililin mah ada sedikit mayoritas umat Islam, ari di Batam pendatang di mana-mana tempat transit. Tantangannya lebih kuat. Tapi insyaallah dengan doa Bapak Ibu semuanya, saya yang katanya akinya orang sini mudah-mudahan bisa kuat di sana. 2 tahun yang lalu saya tuh mau pulang kampung. Tujuan awal di sana tuh mau punya pondok pesantren. Aduh, udah 11 tahun nggak punya pondok. Balik aja lah. Rumah udah punya ini di Bandung gitu pikirnya.
Aripek ditelepon ke Pak Wali, Ustad, jadi mau bikin pondok. Aduh Pak, saya udah di Bandung. Kenapa? Udah pulang? Tadinya iya. Udah siap guru surat pindah. Ustad, ini ada tanah, mau buat pondok pesantren. Betul Pak Wali? Ya. Sugan teh lu lega Pak, ngan 1.200 meter. Alah kumaha atuh nyeun pondok pesantren. Padahal dihitung-hitung ngabangun aja 4 miliaran oke. Tapi naon ngaranna teh kurang puas. Itulah penyakit ya. Tapi ya udah kita jalani. 1.200 meter. 2 tahun berjalan santri ada. Sekarang ini sudah 12.000 meter diberikan sama BP Batam. Alhamdulillah. Ini artinya apa? Perjuangan itu tidak boleh stagnan. Ketika kita menikmati nyaman dalam satu tempat, jangan merasa nyaman. Padahal ujian itu pasti datang lagi. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Lamun beres urusan hiji tong cicing, tong genah sare anu penting entong. Lakukan urusan anu lain. Karena apa? Perjuangan masih panjang. Nika iraha apa eta teh? Nika maot. Perjuangan orang boga budak, boga incu, pek ti ayeuna. Karena hidup mah perjuangan. Mohon maaf atas segala kehilapan. Hanya Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik pemberi balasan. Semoga Bapak Ibu datang ke tempat ini, Allah Subhanahu wa taala membalas dengan balasan yang berlipat ganda. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, terakhir Ibu simkuring ngenalkeun ieu komunitas KDKB. KDKB itu Komunitas Dakwah Kabupaten Bandung. Setiap aya Ustadz Abdul Somad ke Bandung, maka tim inilah yang menyambut dari mulai media. Kalau Ibu lihat di YouTube tayangan Ustadz Abdul Somad di Bandung, maka tim inilah yang menguploadnya ke YouTube, ya. Dan beliau ini yang beliau inilah pejuang-pejuang yang ke pelosok-pelosok sampai ke Cipelah, ke mana-mana, ya. Maka kita dukung, alhamdulillah bisa bersilaturahim ke Cipetir ini. Terima kasih komunitas dakwah Kabupaten Bandung Barat. Semoga kedepannya bisa bersinergi. Maksud bersinergi di sini nanti ada apa? Ada keinginan kita nih, mungkin bisa berdiskusi dengan beliau-beliau ini, insya Allah. Ya, itu saja yang bisa kami sampaikan. Terima kasih.